pemberian hati Gusti Allah Subhanahu. Urang kudu inget karena nikmat-nikmat anu dibere ku Gusti Allah ka urang. Iji nikmat ijati eueuh ka diayakeun. Eta hiji nikmat anu luar biasa. Saenggeusna ijat urang dibere nikmat itu ku Gusti Allah, nikmat pengurusan diurus ku Gusti Allah urang teh, nikmat imdad disebut pengurusan Allah diletikane urang dihirupkeun ku Gusti Allah. Susuan ku indung urang zohir nama bapakna tung usaha zohir nama datang ka bisa kokorondangan eta kokorondangan teh untung urang tengah gebrus ka haus lamun lain di raksa ku Gusti Allah atuh urang kokorondangan teh ka mana ka hayang. Tapi dijaga ku Allah datang ka leng-leng, datang ka gede, terus ka belah dina. Karasa nikmat bisa ningali dunia ka deuleuh sabeulah. Karasa ku urang kadenge melalui ceuli ka ambeu, seseungitan babauan ka ambeuan ku hirup. Karasa ku leta rasa berbagai rasa. Cekel ku leungeun kemudian kalengkah ku suku malah bisa ngising bisa hitup bisa kinih bisa segala rupa eta kabeh nikmat meunang ti Gusti Allah Subhanahu wa taala diberengeunah dahar ku Allah diberengeunah nginum datang ka embung pepegatan jeung dahar ti tak puasa gembung teu kuat. Umbung-umbung na pepegatan jeung dahar teh jeung minum beulis menyatu jasa. Masya Allah, eta teh kanikmatan anu luar biasa keun penting berniatna jang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kabelah dieuna dibere nikmat hidayah beuh ieu luar biasa. Bayangkeun ku urang Allah mere hidayah iman Islam. Ku ayana hidayah eta urang di akhirat bakal dibere kanikmatan anu hakiki yakni surga Allah Subhanahu wa taala. Eta lain nang urang hidayah, lain nang kiai, lain nang wali, lain nang sahabat, lain meunang Kangjeng Nabi. Hidayah malangsung nu merena nu bogana Allah Subhanahu wa taala. Urang lamun inget kadinya, Masya Allah, tekudu hese-hese. Artinya tekudu hese-hese, nemah bae urang. Lo bada kapir gejate dibere hidayah, iya sama ku Gusti Allah. Lo bas kumalandang di Indonesia khusus aku hari eta teh jelema-jelema nuntut dibere hidayah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Jauh nu bisa mere hidayah. Zainuddin MZ ngebacokak bae nyana tah. Naon kitu ngaranna ceramah moal bisaeun mere hidayah. Kiai-kiai nu sejenna dakwah teu bisa mere hidayah. Teu bisa. Mantak kiai aya pangajian tatanggana Kristen atuh masing-masing bae. Lantaran hidayah lain nu manusa. Langsung nu Allah Subhanahu wa taala. Anu mantak urang mah kuari geus dibere hidayah ku Allah, Masya Allah lain nikmat. Naon leutik nikmat upang gede-gede. Geus hese caritakeunana nikmat hidayah mah lantaran eta mah anu ngalangsungkeun hirup urang di alam anu indah luar biasa. Mantak kuari urang tinggal bersyukur ka Gusti Allah lantaran geus dibere hidayah ku Gusti Allah tinggal urang ngalaksanakeun perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Di perangan kuku mage itu diberi hidayah mah tentu.
perang kajenting paeh kapir teh tetep bae mempertahankan Katolikna, mempertahankan Kristenna, mempertahankan Protestanna, mempertahankan Hinduna, Budana, emang ti dituna ku Allah bakal jadi beuleuh neraka. Datang ka di perangan ku kumaha ge tetep bae mempertahankan kakufuranana, emang geus bisa diakeun nyana bakal jadi panghurung neraka jahanam. Moal bisa ku kumaha kajeng ku kumaha. Tapi lamun dibere hidayah maka karakene doang. Aya Kristen nyaba ka imah kiai ngobrol. Teu dakwah teu naon kiai mangan ngobrol doang. Balik di imah kiai nyana kunaon tuh hayang asup Islam. Tah eta teh hidayah mah kos kitu tah kos kitu hidayah. Aya nu ku sebab neuleuh kiai, aya anu sebab neuleuh kitu tokoh masyarakat. Aya nu kasebab maca buku eta mah sabab-sabab bungkul perjalanan nyana endek dibere hidayah ku Gusti Allah. Nah, aya nu dibere hidayah mah babari bae teu kudu perang, teu kudu didawahan, deuk dibere hidayah mah masuk Islam. Di tengah-tengah kota London sakitu luar biasa Stephen masuk Islam. Di tengah-tengah Amerika, di tengah-tengah kota Amerika anu luar biasa lain seutik anu masuk Islam. Loba jasa di Perancis asuk Islam, loba jasa. Akibatnya nama jalan buku. Sanggis nama jalan buku dibanding-banding. Sanggisnya dibanding-banding di dele kunyana kumata. Jorojo, ya yang asuk Islam, asuk Islam. Muhammad Ali urang mana? Urang Amerika tapi ini asuk Islam. Ayo eta, nu kamari petinju nu hebat ya, sangat karang-karana. Sakarang-arana. Dasar bangsa na meureun. Masyaallah. Lady Day asup Islam dan lain sebagainya. Oh, masih mun kitu ngaranana ribuan dan jutaan manusia nu ada asup Islam tanpa diperang. Akibat dari perang Irak-Iran, Irak Amerika. Loba nu ada asup Islam tentara Amerika. Balik ka negeri na arasuk Islam. Lain saeutik teh. Masyaallah. Ieu teh hidayah teh pas kitu hidayah. Sabalikna, aya anu nyana lahir di Indonesia nu mayoritas Islam bahkan hirup di lingkungan muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Atukeun naon nyana kakareke gaul sapoe dua poe jeung kafir asup Kristen. Dicabut hidayahna ku Gusti Allah, naudzubillah min. Min zalik loba jasa bahkan ayah anak kiai naudzubillah summa naudzubillah min zalik dicabut hidayah na ku Gusti Allah kakar anak kiai cacakan anak nabi ya anu cabut hidayah na Kanan teu pantang dulu Gusti Allah na pamajikan nabi pamajikan kanjeng nabi Lut cabut hidayah tetama urusan Allah hidayah mah nu mantak kanjeng nabi cerik pamana ketika nyek sakarat supaya asuk Islam merontakan jeung Nabi ngaduakeun ka Gusti Allah. Ieu mah pan mamang ku anjeun Abu Thalib Gusti nu ngurusan abdi. Ceri ngadoa ka Gusti Allah. Jawaban Gusti Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Cak Allah innaka hai anjeun Muhammad la tahdi wal bisa mere hidayah anjeun mah. Walakin Allah. Tapi nu mere hidayah mah Allah. Man ahbabta jelema nu dipake ka cinta ku anjeun lantaran urusan anjeun, lantaran ngebela anjeun, tetep urusan hidayah mah aing cak Allah mahal jasa hidayah. Mahal teu bisa didoakeun ku Kangjeng. Mamang serangan masyaallah. Tapi mata eta hidayah mah lain bantrak-bantrakeun mun tamun nikmat gede-gedena teu bisa diukur ku nanaon. Urang tinggal muji syukur alhamdulillahirabbil. Alam sing hade besi coplok ke hidayah urang. Sakedeung deui ngalengkah ka alam kubur besi coplok ka hidayah urang. Sing hade lah ieu teh tinggal salengkahan deui. Komo nu geus wisan mah tamat. Setengah lengkah deui tah mah. Sing hade jasa besi coplok ka hidayah. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Pertahankeun lain lalaga ancam. Mun urang maot teu mawa iman Islam ngerebek-ngerebek di neraka eureun-eureunna eureun tungtungna coba bayangkeun ku urang. Bayangkeun dibeuleuh eureun tungtungna. Aye kitu mah aya target 1000 tahun, lain kajeun lain. Deres.
Aing 1000 tahun kelah aing aja ka surga ieu jadi areng diudang teuing jadi areng teuing diudang teuing makan meureun di neraka ge geus balik ngeunah deui tong meureun. Ngan aya target aya watas 1000 tahun lantaran aya imanan aya la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Lolot tapi lamun eta leungit nauzubillah min zalik geus bae di neraka terus bae eureuna ka eta dibayangkeun. Na'udzubillah, summa na'udzubillah, min. Hidayah, sing ade. Ya orang namun tadi beri hidayah, mau malek ngaji tadi. Mual itu pengembangan hidayah. Cik batin orang dia ngaji. Hakikat sama anak Allah, ngaji sih ya tadi. Istiqomah kan gak ada haru uduk ngayu. Menang Allah itu. InsyaAllah. Ngalanggan. Sebahuan kena jeng tukang uduk daripada jeng kiai ka ajeun. Buktina kapanggih di jalan ka tukang uduk. Eh, tas di mana? Tas di mana? Emang saya tak tukang uduk di Cilong. Okay. Giliran kiai na liwat. Eh, tas saya tak. Nyaho. Itu nyaho dah ima. Masya Allah. Masya Allah emang datang ka dinya. Sekarang datang ka dinya. Tidak. Di akhiratnya kayaknya kayak gitu bakalnya. Ayo itu saya tuh. Dia yang ngerti tau. Ini saya, masing-masing baik. Ya, udah besok ada rudu guys. Nih hidayah mahal. Hidayah mahal. Ya, pertahankan. Jadidu imanakum bila ilahir. Perbaharui iman. Abe bagus deh, bagus deh, bagus deh. Kulo bakeun maca la ilaha illallah ulah eureun minimal mangga salat 3 kali mah baca bae sanajan kurang cepet deuk kondangan baca bae 3 kali mah teu kitu ieu hidayah nikmat puara tayana nikmat dijagaan ku Gusti Allah. I urang teh pansare coba lamun aya orang ngolosan bener nya. Saha nu ngajagaan eta saha nu ngajagaan urang mending asarena di kamar mah sarena misalna ayeuna mah kitu di imah pan kadang-kadang aya nu sare handapeun tangkal buah aya nu sare teh di hareup aya nu sare teh di palataran teh eta boro-boro oray kalabang eta sireum ge eueun nu nyocok saha tah nu ngajaga eta nikmat anu luar biasa dijagaan ku Gusti Allah. Walaupun make malaikat, aya malaikat urang keur sare teh di dieu teh malaikat, jadi satpam. Satpaman urang nu mantak sing ade urang di jero kamar ge. Oh, ulah main bubuk ka bubuk ka becak malaikat ini. Itu tong ingat kadinya tuh izin. Izin boro-boro cara bintang film di itu di shooting. Kemudian bugil-bugilan, kamu ayah nama datang ke nyin ektilu segala rupa. Na'udzubillah min zalik. Indonesia dikjara di naon meren. Dikjara di naon meren. Ya Allah, ya Rabbi. Datang ke kos sekarang itu. Datang ke daek kos itu. Kita pun ditanyakan anak saya, anak saya, anak haji. Akibat kata dina di sekolah ke. Asam up, asam A. Oh, kata saya. Ya kok gitu, tapi bukbir ada. Gusti, Allah, Allah, ya Allah. Iya, ayah malaikat. Ayah sirum tadinya. Toel, kumalaikat di kadinya. Ayah kalabang tadinya ke. Kumalaikat di gitu-gitu ke. Ayah kalajengking di gitu-gitu ke. Tapi aku segitu tadi. Mat lain letik-letik nih. Dijagaan ku Gusti Allah. Komo sama datang, Kak. Datang ke Gusti, abdi mah udangkeun. Jam 2:30. Malaikat ditugaskeun mah udangkeun. Ketek, malaikat, udang. Kita malaikat tengah udang, barang barang dulu. Ya penting kan, saya sih. Ya malaikat tengah gawai kenaing, ya. Aduh, kita di udang kenaing. Ayah nu bablas bay pantai di udang kenaing malaikat mah. Bablas bay terus, oh, di jam 9, udang jam 9 deh. Sakuma bangke sama. Jadi udang kenaing malaikat. Allah dari saya nungutan ngatur ayah nu setengah jam doang sare dibere kuat nang saha eta meureun Gusti Allah subhanahu
wa ta'ala. Kabeh ge hakikat nama meunang Gusti Allah. Yang orang jangan datang ke hakikat, kakarak datang ke syariat. Geus maena main syariat. Geus nyaritakeun syariat bae. Syariat nama, eta mah sebeteing. Syariat nama, eta mah kurang dahar. Syariat nama, eta mah akibat loba teuing minuman manis. Mas. Akibat anu adun. Padahal, mah, padahal geus datang ke hakikat, mah, leungit teman Gusti. Main-main kuas gitu. Jelema nu make syariat-syariat kene ahli hakikat mah seuri. Bubuktian anak. Jelema loba cenah teh. Syariatna mah akibat daripada terlalu banyak minum yang manis-manis. Kan gitu. Eta ku hakikat mah teh aku lantaran loba jelema nu minum teh amis jatuh kena kencing manis. Manis bae. Eueuh kuas gitu. Geus ku Allah bae. Tuh, nah ieu ge ayat ini luar biasa. Ayat penjagaan terhadap Kanjeng Nabi khususna umumna terhadap para sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumaha? Kanjeng Nabi berikut bersama para sahabat ketika pulang dari peperangan nusuk disebut tenarna Perang Zatir Rokor. Urang maca sejarah peperangan Kanjeng Nabi, perang ketujuh ayat nusok disebut Perang Zatir Rokor ngarana. Setelah pulang peperangan Kanjeng Nabi, kemudian istirahat di aspal. Panas anu luar biasa. Ayalah cangkal korma. Kanjeng didinya nyiuhan, digantungkeunlah pedang Kanjeng dipangpang tangkal korma. Plek. Aja Kanjeng Nabi nanyaran dek bari sila. Pa berencai sahabat-sahabat musajen neangan jaminan. Sekelompok belah itu, sekelompok belah harus, sekelompok belah tukang. Maksudnya istirahat nyiuhan. Ayo celema anu keuleun pisan ka Kanjeng Nabi teh dek ngebulu Kanjeng Nabi. Ngarana Ki Gaurus bin Haris. Ti kobilah muharobah. Nah, dipilihkan baik ku Ki Gaurus. Iya, lu ngaran Muhammad deh. Ah, lelah kadena. Enggak, pokoknya kuai. Peak, buluh kuai. Kanjeng Nabi kertenang baik, iya. Rada perum setik. Maksudna istirahat. Nyana datang belah gigir. Belah gigir pas di luhurna aya pedang. Kagarewakeun Kanjeng, neuleuh Kanjeng ge. Neuleuh Kanjeng Nabi disokot pedang Kanjeng. Set, terus ka hareup nyana. Dibuka eta pedang dikupat kapit. Mamat. Dikesikeun ge pedang ge. Sakumaha jawara dikupa. Mamat. Kanjeng Nabi tenang wae, biasa. Nyana geura kaget neuleuh Kanjeng Nabi teu aya reaksi kumaha-kumaha. Geus dikieu-kieu dikupat kapit teh Mamat. Setiga horos. Cicing Kanjeng Nabi, "Mayam nau kami ni." Kuari tahan nu deuk ngahalangan ka ulah Kanjeng. Ieu pedang saya, pedang kula. Geus aya di leungeun saha? Leungeun Anjeun. Mayasin muka. Mini, kalu bakal ngahalangan, nu bakal ngajagaan. Pedang ieu datang ka sia Mamat. Hah? Cak Kanjeng Nabi. Allah. Hah? Allah. Mayang tau kan? Ini saya yang bakal kalah. Allah. Allah. Tilu kali ya tak ngomong. Mayang tau kan? Allah. Mayang tau kan? Ini Allah. Cak Kanjeng Nabi. Mayang tau kan ini Allah. Itu malaikat Jibril yang dekadaan. Dia tepat tak malaikat Jibril. Dia bilang, blok. Ragak atuh, pedang ragak. Pedang ragak dicokot tuh Kanjeng Nabi. Mayam nau. Mamat nusuk itu. Luar biasa. Cak Kanjeng Nabi lamun Allah dek mayahan anjen melalui kula. Muala yang lu bisa ngalaran. Itu Kanjeng Nabi Pak Hasan. Namun Allah dek bayahan anjen melalui kulam. Mualayan bisa ngalangan. Belum segitu anak.
Emang tatari lagi sieun ieu kan Kangjeng Nabi sieun. Tama maksakeun sama sebenarnya mah nyaon Kangjeng Nabi teh sakti, nyaon Kangjeung Nabi teh istimewa. Ngan perasaannya nala geus eueuh sesal sahabat jarang rauh kabeh ge. Neuk sanga nu ngahalangan, pasti paek wae ku gerget-gerget nah padahal mah sieun. Salah tepaek ari eta geus tinggal nojokeun doang, tah nojokeun ka Kangjeung Nabi malah mah geus teu kudu dikitu-kitu lah. Geus teu diagak-agak mah mah teu ngahalangan. Teu kudu kitu langsung bet bae atuh lamun deuk. Tapi make ngomong kitu sagala hayang gaya. Hebat jasa kadeuleuna, malaikat Jibril padahal bagi saya digigireun anak geus sieun malaikat Jibril. Ah, tuku Jibril mah ditoel sampret lu. Eta kaplu dicokot ku Kangjeung Nabi. Iyalah saha nu ngajagaan saat eta lamun lain Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salah satu riwayat eta kos kitu. Pohara jasa. Iyalah Kangjeung Nabi dijagaan ku ka Gusti Allah, maka turun ayat ya ayyuhalladzina amanu wahai jelema-jelema nu ariman ulkuru pada ingat parane kabeh nikmat Allah kana nikmat Allah dina berbagai nikmat nikmat nu geus dibikeun alaikum ka aranjeun kabeh nu patali jeung sabab nuzulna izam maqamun ketika kaum maksud boga persejaan hum quraisyun eta kaum quraisy ayab sutu aidiakum ay absutu ilaikum aidiahum ketika manehanna ieu manjangkeun leungeuna ngarongkongkeun leungeuna deuk ngaharu biru deuk ngarusak deuk ngabinasa deuk ngabunuh ka anjeun para sahabat khususna ka Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa faqafa aihum aihum Allah ngahalang Allah ngarasa ngajaga dina kajahatan-kajahatan kaum-kaum Quraisy nu bakal terjadi ka Kangjeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak etatnya kejadian khusus ka Kangjeung Nabi umumnya ka urang kabeh. Artinya urang teh sabenerna mah sering kali deuk dibinasa tapi terjadi saha eta anu ngahalang lamun lain nu bogana Gusti Allah Subhanahu wa taala. Boro-boro boro-boro masalah pas itu masalah ieu bae ge urang naik mobil, sa mobil rejeung, mobil cilaka tapi ternyata di jero kadang-kadang aya nu salamet saha, nu nyalametkeun lamun lain Gusti Allah Subhanahu wa taala. Naik motor boncengan, buluk nabrak kontainer. Bae kabeh tante, aneh. Aneh nu ngaboncengna bae jatuhna naon eta nu paena mah nu nyetir doang make aneh sagala. Atuh salametkeun ku Gusti Allah. Naik motor. Nu paesna cenah nganu dibonceng doang, nu nyetirna mah ngan lecet doang seutik. Kumaha meureun eta? Ih, atuh sama urusan Allah Subhanahu wa taala. Mah heula kapal. Kapal anu ka Indonesia teh taun sabaraha eta di Dubai? Ragang 450 maot kabeh. Hanya bayi anu lahir di Mekah hirup. Nang saanya lah mah. Kabeh geus inting-intingnya. Tuh, atau mobil bus di Tasikmalaya menuju Jakarta. Tet, di Garut, pas limbangan, limpang ke handap 12 meter. Parah, kabeh. Ngan ayah santri doang. Sorangan hirup, ya di luar, di sawah terkiu. Bebas dibaca kabarok, sabarakalladzi bihadil mulku. Eta orang sah, nyana mah begitu asup ka mobil, di tukang numpak na, di tukor si tukang langsung. Memang wiridanana tabarok, pas urang mah gitu. Langsung cek, muntah tabarok yasin, terus weh nyanangin bismillahirrahmanirrahim, tabarokalladzim, yasin, di limbangan teh posko, ngguling, ke anak, kulah kerdik Garut, itu kerdik Garut, cek. Kacengi ke mana-mana, gulimpang, kapulim mobil bus teh ya. Ini saya para rai, weh kabeh, bangke. Tah, eta si santri mah di sawah, sih, weh di galengan, di juru galengan. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihi al-mulku wa ala kulli syai'in qadir. Abah kon ditorongton ku urang dinya. Teh nyana ditoel. Urang ngeunaan naik mobil. Mobil kabeh mah heuh.
Yang lagi kaget kan, ya, kamu-kamu belum. Masa kita ayah-ayah ini pendiup di sawah. Tapi kerasa pajar-pajar lama kerana heang kene baik berat. Maka tak baru ke dihudangkan ke undang-undang naik mobil. Eh bentar teh, oh kau ruah. Tentunya lagi gak geter-geter. Kita nu mindak ganti mobil kakinya ke juru sawah. Saha. Masya Allah. Tentu nama terus saya tak wirid-wirid. Tak baru teh lantaran pernah kejadian aneh. Jalan mana ya jalan mana. Jalan jendela pan ditutup jalan. Atau buru gue gak guling gitu. Menyekrek jalan mana ya tanya. Saha nu mindak. Juru persis aku bahas di korsim bus mek ya. Nah, ya sawah atau galeng narada luhur. Atau kieu bae di sareng mata barakallazi bi yadihi. Yang sana kawasan Allah. Masya Allah teh eta tenang saha tangajagaan modal ku kitu. Perang. Perang, urang perang jeung Belanda kamari ieu. Teh eta teh anu parae ku Belanda nu hirup keneh. Eta nu ngajagaan sa menang Allah Subhanahu wa taala kabeh ge nu lain menang Allah kadeuleuna aya nu melalui ditulungan ku jelema aya nu melalui kitu nyangsang teh jeung sajabana eta mah ngan sakadar kadeuleu sabab-sabab hungkul hakikat menang Allah ketika tsunami di Aceh aya jelema kena ku tsunami teh atuh kunaon di jero naon kitu ngaranna cai. Di jero cai set ngulungnya nabi sanele pemandangan-pemandangan jero cai segala orai segala laut buala macem-macem nyanana teu kena cai buleut bae di jero nyana teh kieu nganeng indahan di jero cai nyana alabatan leuleu akuarium Australia oh pala laut segala orai segala kalabang kadeuleu ku nyana coba eta nang saha bisa di aya deui ketika tsunami tah. Nyana kabal, ka tangkal kalapa. Neuleugeun ge di luhur tangkal kalapa. Eta nu ngaluhurkeun ka tangkal kalapa saha? Angin eueuh naon angin? Angin eueuh naon eueuh? Ka teuluh tangkal kalapa. Turun-turun nyana atuh geus saha? Turun. Meunang saha eta kitu. Lamun deuk disalamet mah ku Gusti Allah. Eta ketika Gunung Galunggung teh Gunung Galunggung kula keur di Garut, Gunung Galunggung puut. Ari eta kiai, kiai sorangan bae di ditu. Tidak sedekin kena. Lima naon kita lahar galunggung. Nuka dia. Imahnya nama utuh. Wai terkena nanaon sa keluarga. Nya nama kia bae. Ngan hati balanja bae beren. Jajal. Eta jang sah. Eta kita nuli eta. Ya Allah. Diranja paku di ditu di. Naon ka Tasik Malaya. Eta menang sah. Nyala meke. Ja atuh ka dieu mah. Oh luar biasa. Eta lahar. Tetep bae. Ku Allah diselamatkan masalahna. Peperangan gitu kayak geus diagak Kanjeng Nabi ugi joros tapi tetap baik Allah ngahalangan mah babari bae masyaallah nah ieu kabeh ge lamun ku Allah geus digerakkeun ku Allah diraksa ku Allah dijaga babari model ku ari urang sakieu rusakna ge aing ku Allah endek dibenerkeun mah ih atuh sia-sia aing aing sabodo urus ngeridit atuh Allah tak hayang sia. Aing mah tetep bae ja anu bakal tanggung jawab di hareupeun Allah lain sia aing. Aing mah kusieun-sieunna percaya ka harap atuh henteu lolos bae siapa sing seupeu ka tuleg-leg ka ditu lolos. Aing mah aing geus disalametkeun mah hampang bae. Batur mulus mah beulit make duit bang sagala rupa. Geus, da ngaji mah ngaji bae. Wow, mingguan terus bae. Asup leungkeuy kenca kaluar ceuli ka tuhu terus ya malamannya ngahaharuan kana teu ngaji. Ngaji atuh sia, tapi nyokot duit bang apan terus bae. Pan terus bae atuh urusan tapi nu deuk disalametkeun mah kuaha teu kabisa ketik-ketik aja nah ieu naon make muamalah haram kitu dibere hampang bae eta nu nyalametkeun kos kitu bae nang sanang Allah ulah boga rasa nang nyana eta teh ku Allah bae deuk disalametkeun di tengah-tengah hirup piku ka manusia nyana mah disalametkeun wah ehar jelema piala dunia oh nu teu deuleuh ka kiai-kiai heuleuh kabeh. Dala kabe. Ih, tapi dek disalametkeun geus nanaon. Nanti si budak cici tuanan. Ih, aing mah. Da nu tanggung jawab engke di akhirat ja aing. Ieu teh mah hayang dibere hampang bae daripada nonton bola mendingan di masjid bae. Daripada cici tuan maning di masjid bae, mantak ditanya. Mah, keur mayan kula mah keur gibe di masjid. Woi, nonton bola teh hayang aing. Sendidik teh orang dicerekan ku pamajikan. Tapi salamet, nya salamet. Ya Allah, ya Rabbi, saha
tanu nyalametkeun kitu teh saha ta saha eta Gusti Allah Subhanahu ulah boga rasa benang urang. Numantake aya Siti Rubaitul Adwiyah kan waliatullah awewe diangkat jadi wali ku Gusti Allah. Ih atuh awewe teh lalaki teu dijadikeun wali mah babari bae. Babari. Dibere ngeunaheun bae teh ibadah ka Allah teh dibere embung bae campur jeung jelema teh geus jadi kanikmatan diangkat jadi wali. Tenar zaman Kiai Hasan Basyari. Oh, bertuyun-tuyun jelema di mana-mana menta barokah ka Siti Rubaitul Adwiyah. Aya jelema jawara datang ka nyana. Waalaikumsalam. Kula mah deuk nanya bae ieu ka Nyai Wali aya naon. Kira-kira ieu kula bisa tobat tah henteu. Cak jeung teh. Tobat mah lain urusan sia. Lain urusan sa, lain urusan anjeun. Urusan sa teh urusan Allah. Buku ieu kira-kira kudu-kudu tobat tah henteu. Eta mah urusan Allah teh kana tobat. Hayu ku Allah deuk dibere tobat bae atuh anjeun teh kudu ngomongkos kitu. Kayaknya tobat sorangan. Eta urusan Allah ta mah. Aiku Allah deuk ditobatkeun mah teu kudu ngomong ka aing cek cenah teu kudu nyai kumaha cara tobat, nyai kumaha ya abdi tobat. Henteu. Ku Allah deuk dibere tobat, sia teh dibere ka duhung, aja dibere terus ba ibadah. Eta teh teu kudu ngomong Allah geus nobatkeun ka anjeun. Geus teu kudu ngomong-ngomong daripada ngomong-ngomong, "Kiai, gua mah tobat ya sama judi-judi deui geus taksian ku Kiai, menang saminggu, main gapleh deui." Kitu aing cek Kiai teh aing kamari sialan, kamari mah ngomong ka Kiai teh teu boga duit gula, bari boga deui lah. Enak gedean ya duit sugan bae cenah pake judi mah gedean. Berapa jual imah. Tuh dongeng na judi sugi eueun. Tah eta teh teu kudu ngomong emang ari endeuk dibere tobat bae ku Allah ngloyong sorangan. Ngloyong sorangan, engke lamun hayang memperdalam palingnya nanyakeun kumaha cara tobat. Berarti eta teh geus mengarah. Geus mengarah. Tah ieu teh aya aing mah engke cenah keur bulan hareup deuk ngaji. Berarti kan dibere taufik ku Gusti Allah ngaji. Ngacoplak bae ngomong. Dek udah ngomong-ngomong ke situ. Dek kemarin aja. Dek ngaji. Ya guys. Timbul di jalan hati. Ngaji aja. Ngaji. Tak berarti diberi hidayah. Diberi taufik ku Gusti Allah. Jadi guys dek udah ngomong. Ay Allah. Ndek merek mah. Trak. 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 Babari. KBG hakikat. Nama ku Gusti Allah. Tak. Nanya na bongan kawali. Guys. Atau dijawab. Nah ku hakikat. Mun manis. Dek diberi tobat ku Allah. Dek udah nanya kain. Pasti ku Allah. Ge. Tobat sia. Tobat sorangan. Mun ku Allah deuk dicabut taufikna sanajan Kiai, leuleuh sia Kiai, leuleuh sorang. Eta Kang Kilang Kiai atuh ka muridna. Alam aya nu datang muridna ka imah Kiai. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sia-sia. Hayu berjamaah jeung jeung Kiai ka dieu teh. Berjamaah nanti leuleuh bola ieu mun bola. Leuleuh bola Spanyol ye. Oh, masyaallah. Eta sang saha eta kitu meunang Allah Subhanahu wa taala geus jelema daek salat meunang Allah jelema munggah haji meunang Allah daek ngazakat meunang Allah daek ngaji meunang Allah hakikatna berarti jelema eta deuk dijadikeun penghuni sorga Allah deuk dikasorgakeun lah ku Allah babari ulah kadinya usum kredit ulah jamaah usum bank ulah jamaah usum partai ulah milu jamaah lah ja bodo atuh geus teu kudu si organisasi teu kudu jamaah ngaji siap ka dieu salat siap ka dieu datang ka waktuna maot salam itu aya di jelema deuk dikasorgakeun ngan deuk dikanarakakeun heula sakeudeung ku Gusti Allah teu hirup gaul digaulkeun heula ku Allah wauhan teh jawar eta mabok etik mabok judi milu bae gaul pan ieu mah zaman pan gua rima buka motor kredit. Wae salat, wae munggah haji, nyokot kredit bang, nyokot kredit yang datang wae ka waktuna. Atuh ka surga na mah jaya la ilaha illallah ngan di neraka jahanam ya teu kebel 1900 tahun. Aduh tinggal gitu doang ieu mah tah. Jadi ku Allah kabeh ge ngebata kiai teh dakwah teu kudu nyeri. Tugas kiai naon? Dibere ilmu dakwahkeun. Daekeun jeung teu daekeun lain urusan kiai, urusan jahat sama jahat Allah. Mantak lamun aya kiai ngomong kiai aing mah ieu ngocok oprak bae anu daekeun aing banget jasa geus eureunan bae kiai oplo. Atuh hayu wae sia teruskeun. Jaja ibadah mah jang sia, lain jang masyarakat, jang sia. Aya cenah nu ngadaekeun kan duaan dong teruskeun duaan ge. Deuh teu ge anu ngadaekeun. Uh teu total sama sakali. Duaan ge cenah torek. Oh masyaallah.
lain yang nyana, yang lain yang batur, yang nyana. Kalau orang sadar, itu tetap mengatur Allah, sekudu nyeri. Ayo mangan sekadar ngalaksanakan tugas di Allah, beda diberi ilmu. Aju ayah, nomandang, beda, asal ikhlas. Adapun nurut yang tenurut, lain urusan kiai sama Allah sama. Kebeneran nyana, terus banyak, 40 tahun, dakwah baik. Nurut hiji-hiji acan. Emang ku Allah bisa diturutkan, aduh, mereka kan ganjaran apa, menang kiai. Berang ke datang ke akhirat kan terbuka umat lantaran tadi tuturkeun itu kiai teh sorangan tuh tadi tuka surga teh masyarakat itu kiai nu keur ieu sok dakwah urang teluk gede nya geuntah nya ka surga aja nya nama eta ka surga sorangan bae atuh jeung kiai teh bukan ieu teh ka dareng geuna aing atuh geus aing ka surga milu tuh itu bolot tuh kiai teh jadi anak tuh geus nuturkeun ka aing geus sorangan teh kiai ka ditu tuh eta urusanna pas kitu ulah sok nyeri hate. Kalau menyeri HP, nafsu berarti. Nafsu lah, emang agak di musola nanti 10-an. Keren lah. Kurang tuh, 10-an tuh yang naik-naik. Guys, emang mendingan ngojeng. Kiai goblok tuh. Dibere kemuliaan ilmu, magahan aja 10-an. Ngojeng, Pak. Tetap bagus, kiai. Bohongan, tenar urut kain. Urusan ngaji, urusan kiai. Dakwah urusan kiai. Lantaran diperintah kubusi Allah. Urusan ngadengekeun jeung narurutna lain urusan kiai urusan Allah Subhanahu ta eta teh meunang ngatur Allah kabeh meunang ngatur Allah kabeh urang bobogohan 3 taun jeung hiji awewe geus jang bisa hidup semati bro bae kawin meunang 3 bulan geus parah bae pamajikanana teu sakumaha kamari keur bobogohan dah dipertahankeun datang ka boga anak hiji teu bisa dipertahankeun papegatan meunang saha eta meunang Allah geus aya tulisanana di Lauhil Mahfuz da urang mah sakadar ngalaksanakeun ada doa teu kudu ku kumaha urang mah sakumaha wayang dipaenkeun ku dalang bae geus ka ditu urusan geus di subuh mah diasupkeun ka kotak bae tak kitu urang geus kaler kidul, ke kuburan, urusan mereka mata babak. Jika engke udang ti kubur, babak awal deui, terus kali itu, gitu jeung kitu bae, terus Masya Allah. Nah ieu teh babari Allah mah dicalametkeun jelema tengah-tengah tsunami, aya anu diselametkeun jang conto, tengah-tengah galunggung, aya anu diselametkeun ku Gusti Allah. Nah, tengah-tengah, eta teh jang conto, tengah-tengah, amburadul na manusia. Aiku Allah dah diselamatkan mak. Betah apa yang tadi musolatnya betah. Di musolatnya gus cekelan tong terong lebat. Ketik ye ke baik punya nak panah kol nanti. Di cekelan baik gus beri tiu. Waktu solat datang Tekat abus tetong terong. Masya Allah. Nah iyalah. Ya ayyuhalladzina amanu hai jelma-jelma nu ariman ka Gusti Allah urang aya di jerona. Unkuru nikmatallahi alaikum arelin marane kabe aringat marane kabe kana nikmat Gusti Allah ka aranjeun kabe. Ieu beberapa nikmat ku tadi diceritakeun sok urang inget-inget ka Gusti Allah abe urang bersyukur intina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kaum ketika kaum Quraisy boga maksud rek ngaruh biru kamarane kabeh rek rusak kamarane kabeh wahai para sahabat khususna ka Kanjeng Nabi faqaffa aidahum ankum Allah ngahalana babarieun Allah ngarasa babarieun Allah ngahalana mantak kabeh oge geus bae sulukeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ya jelema diatur kadaharanana pos presiden boga dokter khusus kana temenan barang dahar mun can diicip-icip heula ku dokter. Temenan nginum lamun can dicek heula. SBY khusus boga dokter. Dahar nginumna. Unggal ka dicek awakna. Jawaya salesna bae. Eta salesna saanu ngajaga ahli teh salesna. Mingsreup nya na. Pidato mingsreup.
panjore presiden pilato ngingsret. Lantaran boga dokter itu wayah ngingsret, ngingsret bae. Suharto wayah ngingsret, ngingsret bae. Nang saha eta ngadatang nang Allah teka jagaan ku dokter. Teka jagaan ku dokter. Malah Suharto wayah paeh Majapahit bae teka jagaan ku dokter eta. Aya deui ustad tablak marang daharna. Cabrak ya, artinya cabrak ke sembarangan. Cuma ke sembarangan ya, atau emang urun di dahar iya. Cabrak tapi nak mau berkat bandeng di dahar, berkat basi ke di dahar, bayang. Terus, bayang. Cau ambon, cau. Ah, pokoknya kuma ayah nabai sama. Eleh, eneng mata manggil. Cabrak luar biasa. Kemari kerja di santri, mah kuru bareng jadi ustad, lintu. Suka kayak cek dokter-dokter, gayanya nama. Ngingsrek, ngingsrek. Ngingsrek, masya Allah. Eta mah sehat, bayang. Hesa ge boro-boro di spring bed jeung mah hesa ge. Kadang-kadang geus bae ngagoler bae tengah imah. Kerek mun teu diudangkeun ku pamajikan mah waktu kerekna ge kadenge ka tatangga. Eta meunang saha eta meunang Allah nikmat jasa, masyaallah. Eueuh cek-cekan, eueuh nya mah. Geus bae tah eta dihalangan ku saha ku Gusti Allah. Tah eta mah urusan kitu syariat garana tah aya nu di oh, melalui medis luar biasa. Oh, mau keluar macam dari dokter KBI, kayak laku obatnya atau kurang cerita tagenan tadinya. Mantap detik-detik dilengitkan cerita tagenan orang ke Allah. Keluar macam percaya nanti. Hup, ke dokter. Hup, ke menteri. Itu digeserkan akidah orang. Itu di ke Allah kan. Padahal lamun geus mantap mah di ke Allah kan. Baik segala rupa gejak. Nu berobat-berobat mewah, gering-gering baik. Jah, anu itu berobat, wae sehat, mas sehat, bae. Jah, ayah aja lemah, teh berobat-berobat, tapi gerime. Ngejauh, nah sama itu, kok gitu. Terus kita mah uratana, Allah subhanahu wa ta'ala. Sabaraha pejabat anu setru. Sabaraha pejabat anu darah tinggi. Sabaraha pejabat anu kencing manis. Tapi yang meren dijaga. Kau mau pejabat itu sarek nage itu menang kurang ti 8 jam. Nggak nama ngus nurut jasa. Harus 8 jam. Itu lamun penting kurang sarek kodoh berang. Kudu 8 jam bae pak. Nah, ayah deh dokter di Amerika mah 6 jam sekiannya. Tidak usah 8 jam. 6 jam itu sudah stabil. Asal iya. Ayah santri mah itu pakai hitung-hitungan gitu. Kumaha kasampur nampaknya kadang-kadang 12 jam pul. Hei, kadang-kadang tuh saya antri banget tuh kalau kos itu atau saya teh mantap dianggap tadi itu sih jelema tak lain begitu. Cuma hanya apa? Hese nyemburan nyari takin kehidupan santri coba dulu bakal heran gak begitu tapi bakal ayah kami mata datang ke pondok masak sorangan nyesi sorangan air kerdai betul di sese gantung ke nggak urut itu teh ada ganti menu iya. Engke bang menang saminggu mah tati isa. Yang bener dia tuh mau dipakai dulu. Santri mau kok gitu. Iya, itu biasa baik. Itu jin pede baik. Itu biasa baik. Itu masalah baik. Dengan kedua per, ada atelnya gantung. Iya, itu kekak gitu, bang, santri. Dahar, babarengan. Pan, ayo babarengan, man. Iya, hayang nguan, wih embung, man. Iya, hayang nguan, wih embung. Tapi tetep baik. Dikadijakan, burak. Nu embungnya kapal bapak-bapak. Nges bae, ayo tadi nama embung uang. Kutia dikariyaku, nah itu terus. Berarti jeng bebek teh adik kakak. Itu. Ya Allah. Eta aku bayar, itu kan dari banyak jante. Biasa bae. Nginasin bae. Ya Allah. Eta teh nu ngajagaan lantaran tata genana ke Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Beres dahar teh, beres dahar hayang nginum. Emang boga persiapan santri nginum, betul? Atuh persiapan di mana tuh? Santri wadah ulah. Kegis dahar kakarak. Aing nginum euy, aing nginum geus. Atuh kadi hese kadi teh hese. Teh kompak kotrek. Bisa urang ngompang, bisa urang ngasarang. Tak kumaha ngesian di pom. Santri mah kok gitu tuh. Hanya jadi pada kejante biasa bae. Ari eta pejabat setru, pejabat kencing manis, pejabat santri mah jauh kadang yang kencing manis, mun teh sakaligus bae. Itu cerita di jagaan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala geus teu main syariat-syariat langsung ka hakikat bae eta Kanjeng Nabi pahareup-hareup jeung Ki Gaoros cak syariat. Ha ha cak syariat nu ngahalangan. Heh.
Anu ngarangan. Tapi aiku Allah nek diselametkeun bae, diselamet bae. Selamet bae tak eta teh geus di luar konstatir manusia, di luar pikiran manusia. Ku Allah da dikitukeun mah kitu bae. Jelema bobogohan 5 tahun lain jodohna meureunan teh jadi kami. Aya nu teu wau-wau acan, jadi kawin. Heeh, jeung saha jeung Sarwiti emang geus wau henteu aing mah. Geus deudeut tanya jeung. Aing sia daek bae, ajeun ku mah buktina bae. Ya tuh kawin bae, berak boga anak 24. Ya tadi kumah, ya tadi urusan Allah. Ayah nu bobogohan mete jadi. Ayah nu bobogohan jadi, aku sama kegilaan. Ibu nu bobogohan mete jadi. Nu tuh bobogohan mete, ngeberit anakan ya. Tete-tete urusan anak ABG menang Allah subhanahu wa ta'ala. Tak tegudu kia. Tak budak, jam laku-laku. Ayah nu kuduli kumahakan. Tegudu gitu. Baik pasrahkan bagus ya Allah. Uzi, ya budak, jam menang Allah. Wabi, dipasrahkan mereka gusti. Sembodo tak. Pleng, gak sembodo gusti. Lamun urang nangis boga kayakinan ka Allah menang kok gitu ngantek tadi ge urang makomna makom syariat atuh kudu bersyariat mun geus datang ka makom hakikat teu kudu bersyariat deui geus hakikat bae tadi tuh kitu elingan ku urang diri urang ingetan ku urang diri urang cing ingetlah urang kana nikmat-nikmat nu dibikeun ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala lantaran loba pisan anu bakal datang ka urang balai tapi dihalangan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kamari aya kitu naon ngaranana penyakit kitu kaki gajah serius jelema teh. Oh, gue disiapkan obatnya. Dibabagi. Waduh, ayah nu didahar. Ayah ngolo panah mah didahar. Hari anu buka keyakinan kau bang kehilangan. Nah, ulah wakil aja. Dan kebucan karu. Ma Allah, baik. Tapi lah, mana anu buka keyakinan. Siun, maning dahar. Kos gitu, bata kumaha sugesti. Cek bahasa orang mah keyakinan anak kemana. Ngecala, Allah, baik. Akhirnya perlu kena rumah sakit. Jangan terkena penyakit gitu. Gak apa-apa, baik. Kita gak datang ke hakikat ngaran anu begitu. Lah masih kene ngagunakeun syariat dahar sama begitu percayana datang ka mana. Selalu kitu bae urang hirup teh. Mentek aya kadang luhur urang teh keur cerah diri ka Allah. Aya kadang dicabut ku Gusti Allah seserahan urang ka Gusti Allah teh dicabut deui. Ke naek deui. Padahal teh urang ibadah teh lain ku sebab babacaan jeung gerakanana lain salat eta. Naon eta nu dideuleuna pasrahna urang ka Gusti Allah nu dideuleuh teh pasrah. Gusti Allah. Bacaan nama, itu mah tuh memang jadi syarat syariat teteh tuh. Kiki syariat karena bacaan urang teh kudu kitu cek syariat cek kiki. Tapi cek hakikat teh lain. Eta nu di dalamna pasrahna urang. Nu mantak aya jelema salah babacaana tapi di akhiratna tiheulah ka surgana pasrahna. Ngan di dunyana teu meunang pake imam lantaran di imam mah kuduna bersyariat. Lantaran nyana jore babacaan anak di sholatna ngamak mumbai atau sorangan. Tapi di akhiratna diangkat ku Allah ke surga natila. Di mana tanilan nginjau lagu si Allah pasrah napu harja kata lu. Tuh nu diaku diri teh nu Allah. Pan urang mah ieu teh kabeh diaku. Mata nu urang, celin nu urang, hirung nu urang, tetep dijagaan ku urang teh. Malah hampir kebersyukur ka Gusti Allah ketika ieu mata urang dicabut ka nikmatanna terus urang ka dokter mata. Teu boga rasa nu Allah aja nu urang we ngarasula, ge urang teh kitu keneh ceuli kitu geus. Tapi lamun papasrah cara walila atuh ti mata ge jeung Allah ieu dikalokeun we nyeri, nyerina ge ku Allah ieu. Bono kumaha Allah bae. Terus ceuli kitu keneh segala rizku ba Allah be janu Allah ieu pasrah jasa kumaha pasrahna Kanjeng Nabi Ayub alaihis salam pasrah jasa ka Allah. Mah enggak jenuh Allah ieu deuk cabut ge kumaha Allah bae. Saya teteh babari jasa ngomongna praktekna mah beuh. Ngan eta aya teh jelema nu didatangkeun gadinya pasrah. Pan urang ge salat teh kurang pasrah urang mah salat. Kurang pasrah ngarasula urang mah. Aya nu pasrah mah salatna tenang. Entak aya tumaknina. Salat eta aya tumaknina. Salat teh hiji rukunna tumaknina. Mun teu make tumaknina teu sah. Abeh naon? Abeh kadeuleuh tenang. Ima panain, kek itu mana lah, itu mana nih, soal itu, Allah Akbar. Nah, kalau mana emang, kira-kira, sampai sana sekadar ini, itu kan Allah Akbar.
Mantak dina syariat teh mun lapar dahar heula yang ngising-ngising heula yang ki-ki heula hayang pamuka pamajikan cek lak heula. Abe tenang teh maksudna. Datang ka pasar utama gede. Dahar ieu cenah ka pamajikan ieu ehet ieu segala rupa ieu. Lut naon deui atuh. Rukun teh rukun ya nang Allah, nang Allah, nang Allah. Salat keluaran anyar jadi gitu. Syariat tetap terapkan, hakikat nama batin urang. Deman tak jelema luhur ba salat teh beda. Tetep ae ngarendeng tapi beda engken nilaina di akhirat. Perasaan batin anu lain deui. Perasaan batin makin luhur makin nikmat, makin luhur makin nikmat. Ju'ilat qurratu aini fi sholat ka Kanjeng Nabi. Dijadikeun ketentraman batin, kenikmatan mata kaula teh di jero salat. Jadi keur salat teh ngeunaheun lantaran keur munajat ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Teu meunang neuleu bata hate kecuali ka Allah. Teu meunang ngadenge ieu cenah kecuali babacaan nu kurang. Mantak kudu kadenge ge. Urang salat babacaan kudu kadenge ku cilik urang abena cilik nu didengekeun ku urang kecuali babacaan nu timbul ti sungut urang anu sungut ge meunang di jero hate urang nu ngagerakeunna Gusti Allah jadi dia terapi ku urang cilik nu digadengekeun keur salat teh iwal ti babacaan we mata nu dileuk ku mata hate mata ieuna tungkul ka handap iwal ti Gusti Allah kitu kene napas ieu teh meunang ka Allah meunang Allah ngaluhurkeun ngahandapkeun ngaluhurkeun mana apa ah meunang Allah kabeh gerakan-gerakanana al-muharrik wal musakin nu ngarobahkeun jeung nu nyisingkeun teh Gusti Allah pasrah diri ka Gusti Allah salat aja tenang kalem salat sami Allah Allah geus maca tasbihna geus 11 ge asa gede subhanallah rabbiyal a'la wa bihamdih ya pasrah teh apa subhanallah 11 bahkan asa saya dikte ingat 23 subhanallah atuh mun saya dakok mah salat teh kos kitu kebal jasa sujud pajar batu ku manuk teh lantaran kebal jasa panjana mah sujud teh ku manuk atuh manuk gede dieu teh cing kuciwa kabaceo di dieu teh dibujur ki dakok mah kaceko pajar batu punyana teh ku kebal-kebalna beureun teh salat di leuweung subhana rabbiyal a'la wa bi subhana rabbiyal urang mah geus salat bara-bara gebel kitu kucing ge seuneu dong pajar teh timpah urang mah cak kucing teh cukuran mah dua kukuk mah cak kucing Allah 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 Istau pasrah urang pasrah kaum sekat antara urang jeung Gusti Allah adalah kepasrahan urang datang ka mana. Rasa ngamiliki diri urang datang ka mana. Lamun urang asa nu urang keneh berarti jauh keneh jeung Allah. Tah eta ibadah lamun geus sakonal kos kitu nikmat luar biasa. Teu bisa dihayalkeun teh mah. Urang ngahayalkeun kos kitu ustad kiai teu bisa dihayalkeun perasaan kos kitu mah. Emang kunaon? Lantaran tamat tina pepegatan urang jeung dunia. Jadi teu bisa dihayalkeun kos kitu mah. Kuduran ke ayah sorangan dibere. Datang ke mana urang pegat urang jeng dunia. Lamun pegat urang jeng dunia 50%. Ngeunahna sholat dibere 50%. Pegat tak urang jeng dunia teh 70%. Mantep ngeunahna sholat. Pegat tak urang 100% jeng dunia. Bakal nikmatan luar biasa di jero sholat. Tapi lamun urang 100% dunia sholat lah sholat. Zohir doang sholat. Uwakan ngeunahan sama sholat.
Lalu kangenan, jadi tepegat jeng dunia. Pan urang keur komunikasi jeng Allah. Sholat teh gerakan lagi. Nanti Allah. Babaca anak, nanti Allah. Sagala rupa, meunang ti Allah. Berarti urang teh keur ngobrol jeng Allah. Bahasa kerenak, keur munajat jeng Gusti Allah. Geus teu meunang ngomong jeng makhluk. Teu meunang gerak-gerak sangeun anak urang. Keur munajat jeung Gusti Allah, ta eta teh urang bisa mantep munajat ka Gusti Allah, urang kudu leupas jeung urusan dunia total 100%. Teu bisa total 70%, teu bisa 50% atuh, teu bisa 50% ge atuh 30%. Teu bisa keneh bae, eta belum. Eta geus solid. Allah. Lamun minggu hareup ieu teu kabaya. Iya kana abdullah ya. Berarti dicokot ya kudel. Ihdinas siratal mustaqim. Asana jajan kebayang ya. Kajan kukumah gede tarik ya. Wairin magdubi alaihi waladhari. Asana kejadian kajan kukumah. Patehah, patehah. Ateka kreditan. Eta naon, eta kosit. Pan benget si ateak itu. Benget mengeridit pake itu kajan kukumah aja. Aya deui Allahu Akbar. Ngiji mah tere aneh mun nyokot deui asana kabuah. Antaran ge usaha lah lumayan ini. Iya kan ambu dua ieu kan. Nyokot deui bae kitu. Nu itu mah pega air mio bae nya. Warnana doang biru apa hideung nya. Sakebal salat teh mio. Nu aya di jero eta nanaon eta kos kitu. Nanaonan eta kos kitu. Ya insyaallah. Allah. Total-total mah warung saya 50 jutaan. Saya ngegedean warung tanya imah lelahnya. Warung lelah tak imah lelahnya. Tapi maning warung lelah warungnya. Tapi juga pemajikan mah. Gua ilin mumpul. Yang ada imah lelah. Ternyata ada tanya imah lelah. Allah apa. Subhanallah biang aja. Maning imah lelah tapi yang mumpul. Allah. Tadi-tadi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya imah. Gua ayah di jadinya. Eta teh salat kumaha teh kos kitu teh eueuh pasrah jasa ka Allah. Eueuh pasrah jasa ka Allah. Lumantar babacaan aja kadang-kadang mah tu salah malu. Salah. Eta teh teu kagambar Allahna, teu kagambar bodoh jasa ka lingkudan ku motor, kahalangan ku imah. Allahu Akbar. Naik DB kitu jadi bupati. Aya anu ngadukungna. Jadi lurah atawa budak bisa dipercaya dan ke seorang separa duit yang siapkan baik semiliar mah kuain sobokan Allah subhanallah biar kira gerak nanya alhamdulillah subhanallah mulai baik dikuari gitu enggak baik jebar basur baik Allah tolong saja mereka sholat kok gitu sholat sholat ya kok gitu ya Allah ya Allah. Pemajikan marah, bayi yang mulai selop. Jangkung. Kabayang, kabayang, kabayang. Aduh, Gusti Allah, batak tadi. Nah, Ali, bebe jaka kangen, Nabi. Beri ceri. Ya, naon, Nabi. Ya, kalau mas sholat, kita tidak bisa husu. Kunaan tuh. Ingat baik, kan segala rupa. Tak ingat baik. Cak Allah, saya ulah kerdi jero sholat, atau ngalengitkan dunia kerdi luar sholat. Ulah hayang geraka sholat. Ulah hayang ka dunia. Kugua hayang bae jana ka dunia. Kudu kubahas. Oh. Bayangkan ku anjen Ali. Bahwa ku sebab dunia iyalah mane awak. Luhur dunia iya teh mane awak. Maksiat. Ku sebab ayah dunia mane maksiat. Awak. Nah iya ku sebab maksiat mane bakal di kana raka. Bis daun dipake karsana atuh. Sebab iya teh ngejadikan karena lantaran maksiat. Geus lamun ieu bareng jadi cukang lantaran maksiat anu bakal ngajerumuskeun ka anjeun atuh maningan dipegatkeun sama dunia. Sok manungsa kendaraan teu sebab kendaraan jadi maksiat atuh biang kelabina teh berarti kendaraan. Maneh atuh ayeuna mah boga kebon ku sebab boga kebon maneh jadi maksiat biang kelabina neraka teh berarti atuh eta teh kebon. Atuh berarti maneh nanaonan hirup di dunia bakal ka neraka. Maksiat ulah direus pake karesep eta teh dunia teh. Coba ge, neuleunaon bae bahwa dunia teh jadi siksa. Moal ge. Usahakeun ku Sidina Ali. Bener ka belah dieuna. Asal naon-naon, siap biang neraka ka jeung kita. Tidak nama sering ngocoprak mamena. Biang neraka.